Cing nu ayeuna ge walau dibere corona. Aya nu boga rumah sang urang dibere corona teh. Ngelingan ke urang sing harireng nu sasari tara jumaahan cari tara mingguan tara ngajian ayeuna mah tah aya nu kitu. Mesti kudu aya nu nyieun teu kaharti lamun eueuh nu nyieun tah nu nyieunna saha ilah teh ahadiyatu jami haqqi wujudiyah sifat kanunggalan perhimpunan ti sakabeh ka tujuh dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala wa'lu ibadihi bi ulumil ilahiyah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dipayun pribados ngahaturkeun rebu nuhun kasadayana nu parantos maparingan berita kaayaan. Ditingali ku pribados sanajan seueur nu pupus ge sigana henteu horeamun nya hadir ke Madrasah Cibantar. Malah tambah hoyong mineng ke Madrasah Cibantar. Mun bisa mah Jumaah saminggu 2 kali, meureun unggal Jumaah kadinya. Anu kulantaran teh ya Jumaah ayeuna saminggu 2 kali. Sakali we Jumaah. An ari pangaosan mah alhamdulillah di tengah-tengah Jumaah oge seueur pangaosan. Aturkeun nuhun ka ibu-ibu jeung bapak-bapak simpatisan kana pangaosan. Mudah-mudahan harusnul khotimahnya. Nu parantos mulih ka Jatimulang ka asal, mudah-mudahan ditangteuing ku rahmat Allah. Berikut ahli urang sadayana nu tos di alam barzah. Kantenan wasal pokok ngembangkeun agama di ieu tempat. Mudah-mudahan aya dina rahmat Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jang haji teraskeun ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Dalil yen di Rasul teh wajib sidikna eta mukjizat kaya dawuh Allahna. Dalil yen di Rasul teh wajib sidikna eta mukjizat kaya dawuh Allah. Dalil yen di Rasul teh wajib sidikna eta mukjizat kaya dawuh Allah. Teraskeun deui. Ngabenerkeun kana sakabeh utusan ku khawarikul adat nu kajadian. Ngabenerkeun kana sakabeh utusan ku khawarikul adat nu kajadi. Ngabenerkeun kana sakabeh utusan ku khawarikul adat nu kajadi. Hiji deui.
sareng ngeser gunung bulan jadi dua, jalma hirup geus lila teu aya nyawa. Sareng ngeser gunung bulan jadi jalma hirup geus lila teu aya nyawa. Sareng ngeser gunung bulan jadi dua, jalma hirup geus lila teu aya nyawa. Dihijikeun Dalil yen di Rasul teh wajib sidikna, eta mujizat kaya dawuh Allah, ngabenerkeun sakabe utusan ku khawarikul adat nu kajadi. Sareng ngeser gunung bulan jadi dua, jalma hirup geus lila teu aya nyawa. Alhamdulillah wa syukrulillah. Subuh Jumaah Cibantar ayeuna anu ngabandungan sigana teh tariasaeun nyebutkeun daya dalil yen di Rasul sifat sidik. Dalil di Rasul wajib sidik. Jadi sidik teh sifat anu wajib di Rasul. Opat teroban wajib di Rasul teh sidik, amanat, tabligh jeung patonah. Wajib di Rasul ka Allah mah 20 nu wajib di Allah teh. Nu mustahil 20 wenang hiji, jadi akidah ka Allah mah 40 hiji. Ai di Rasul mah 4 nu wajib di Rasul, 4 nu mustahil di Rasul. Hiji nu wenang di Rasul 8 jeung 40 hiji 50 we. Jadi 50 tahun urang umur lamun can apa nu 50 sifat kaduaan bakal plos ka kolong bapa satar buleneng. Asup ka jero kubur teh iman eueuh. Tah ari disamper ku corona mah geus sepi kana waktuna asal iman kabawa we yang paling susah nama. Dalil yang di Rasul wajib sidikna. Rasul teh eta teh wajib kesifatan ku sifat sidik. Eta mukjizat kaya dawuh Allah teh mukjizat. Khawarikul adat mukjizat teh kaya dawuh Allah. Ieu kadang-kadang lamun aya keneh ayeuna Rasul mah corona teh wah ribut corona teh. Cara baheula ge ribut baheula ge dan numbung ayeuna iman mah. Tapi datang ayeuna saksi yang benerna ayeuna Rasul aya mukjizat. Tah eta mukjizat teh dipake tatagenan bener di Rasul aya sifat sidik. Kabeh ayeuna mukjizat di Rasul teh ngabenerkeun kana yurni Rasul teh eta teh aya sidik di Rasul teh. Mana ayeuna mukjizat di Rasul cara ngeser gunung bulan jadi dua. Cek jalma-jalma nu kalupur Muhammad lamun bener maneh jadi Rasul, coba gunung cina ngeser ti belah kaler ke belah kidul. Ditempokeun ku saya ngeles sedeta gunung teh pindah ti kaler ka kidul. Jalma nu kual tadi bere hidayah mah percaya yen bahwa Muhammad teh jadi Rasul. Tapi jalma nu teu kualah dibenerkeun mah teu ngabenerkeun jalma teh nyebutna teh sihir, mudah dasar sihir Muhammad mah leuwih ti sihir urang itu. Lamannya bisa kitu teh teh sihir. Jadi ka batur ge sihir we tuh. Aya jalma ayeuna ku ngeser gunung teh bulan jadi dua.
naik darajatna iman. Aya ayeuna keuh teu iman teu percaya kalau ka kanal sihirna urang teh sihirna urang mah kurang ti rusul eta mah sabab rusul mah boga sihirna teh leuwih ti urang nu matak bulan jadi 2 gunung ngeser kitu sinu ayeuna ge walau dibere corona aya nu boga rumah sang urang dibere corona teh ngelingan ke urang sing harireng nu sasari tara jumaahan cari tara mingguan tara ngajian ayeuna mah tah aya nu kitu aya anu ieu mah dasar kaayaan alam we kieu tuh majalmana teh teu iman lamun jalma teu dimandian ku ilmu ulama hatena teh teu iman tapi nu dimandian mah ulama nyarioskeun ma'azallahu abdan biijin min ayudillahu ala duli nafsihi Allah Ta'ala henteu mere kamuliaan ka abdina kunu leuwih mulia tibatan Allah mere kana hatena nyaho kasalahan dirina. Jadi aya jalma teh nu dibere nyaho kasalahan diri urang we nu salah teh matak dinasehat ku corona. Lamun jalma boga pikiran kitu kamarasjid kabeh kamadrasah kabeh maringuan kabeh sabab urang nu salah. Matak pantes sisi laut rada ditutup bisi lolobana datang teh nu teu iman angot isukana bae ditu mah meur disapu kabeh salam dunya geus eueuh nu iman mah aya keneh nu maca syahadat nepi ka ayeuna syahadat munjin mah moal waka digeledegkeun nyapukeun alam dunya. Namun jalma geus eueuh nu iman disapu dunya teh kabeh teh. Geus eueuh nu iman mah dunyana hancur alamatna tibeh dieuna. Aya loba jalma nu teu daraekeun we kana ngaji. Ma adalallahu abdan bidulin min ayujibahu ala duli nafsihi. Tengah hinakeun Allah Ta'ala ka hiji jalma ku kahinaan anu leuwih tibatan yen ku Allah teu dibere nyaho kasalahan dirina ditutup we nyaho kana kasalahan diri teh teu nyaho kana kasalahan diri rasan bener we salah ge takalah ka wani paeh tibatan ayeuna pindah tina salah balas geus asa bener dina salah. Batur mah kakara nguping ge di daerah Batur mah ampun nu maot teh cenah unggal poe ampun buat tereh ka dewek cenah tuh geus persiapan ka mana neangan cara supaya urang hirup mun ahli dohir ma'al iman ahli batin ma'al yakin. Iman teh iman nu mana? Iman ilmil yakin. Iman ilmil yakin teh nu kumaha deui? Iman ilmil yakin nu nyaho asal ieu makhluk teu eueuh bumi jeung langit teh. Ayeuna aya ieu teh barang jeunan mesti kudu aya nu nyieun teu kahati lamun eueuh nu nyieun tah nu nyieunna saha ilah teh ahadiyatu jami haqqi wujudiyah sifat kanunggalan perhimpunan ti sakabeh ka tujuh dia. Mun hayang papanggih jeung Allah gampang papanggih da Allah manulih deukeut jeung leuwih akbar menya ayeuna nu gede hese dari tianganana menyan deukeut ayeuna embung teu bisa kapanggih leuwih deukeut pang deukeut ka urang teh Allah tuh pang akbarna Allah akbar apalna akbar sifatna akbar datna tah lempang atuh tong cicing wae tukang dagang tukang tani tukang buruh lah lempang ka Allah nu palai nepi ka Allah mah palai nepi ka Allah henteu osok lempang tara atuh moal nepi ka sarawah we nya ngan lamun geus mangih ina paremontok di sawah lempang tina paremontok kumaha lempangna ropu hijabil kasroh an wajhil wahdah ngaleungitkeun hahalang anu loba
ti jihad arek nepi ka Allah hahalang nu loba leungitkeun kebon sawah sapi muning jah riasah tah eta teh halang anu loba leungitkeun tina hayang nepi ka Allah asairu pillahi bitisopi wasifatihi wa tahaqquqi bi asmaihi mun aya kabisa teh lain bisa kuring eta bisa Allah ya kadaek teh lain daek kuring tapi daek Allah itu irodat Allah mun aya ilmu aya nanyaho lain nyaho kuring kuring mah ku Allah dinyahokeun ilmu Allah jadi kudrat Allah irodatna irodat Allah ilmuna ilmu Allah hayatna hayat Allah samana basorna kalamna kalam Allah gitu tak sing kaharti mun kasawan ningali montok pare ceuk Allah pare montok katingali montokna tak ieu teh pare montok lain pare bisa nyeun montok aing nu ngamontokeun matak ceuk pare ge ulah resep kana montok kuring tapi resep teh ka Allah nu ngamontokeun kuring tuh ngomong eta si pare montok ngomong ngan urang dibere ngartina karena omongan pare montok teh ku Allah jadi ilmu Allah dibikeun ka urang da ahli Allah nu teu jadi ahli Allah mah pare montok we geus peda digemuk tah mun teu digemuk mah moal montok jadi resepna teh kana gemuk we tah kitu eta tukang tani resep tani tukang dagang resep dagang tukang nyadap resep nyadap peda kauntungan tina nyadap tuh tina tani tina dagang eta we nu nguntungkeun teh tak cek ajengan ye pate kadan umat Kangjeng Rasul jadi 73 72 mah kholidan piha di neraka jadi kudu apal nu 72 teh eta teh dibagi 7 Mu'tazilah Syiah Khawarij Qadariyah Najariyah Mujasimah jeung Jabariyah lamun urang teu apal man lam yarib asyara ya kopi jalma teu nyaho kana salah cicing dina salah ge embung pinah tak sabener we geus tak urang teh deres-deres atuh ieu awalu wajibin alal insani meunang deres ti dieu teh hiji meunang terang awalu wajibin alal insani marifatul bistiqoni pangheula nu wajib ka manusia nyaho di Allah sarta dalilna bisa kaduana sing apal anak wajib akli mustahil akli wenang akli katiluna ingat akromaka bikaromati salasatin urang teh dimuliakeun ku Allah kutilu karamat hiji dimuliakeun teh urang teh ku Allah jadi tukang dikir ka Allah eta teh mulia jam tukang dikir teh tukang eling ka Allah lain maca la ilaha wungkul keur salat dikir zakat dikir puasa haji lantaran eling ka Allah ku Allah dibisakeun dikir ka Allah mulia jalma nu dibisakeun dikir ka Allah teh kaduana madkuron bihi jalma anu ditutur ku Allah dicaritakeun ku Allah si eta mah kakasih Allah jadi wali Allah kadang-kadang katiu madkuron indahu disebarkeun ku dimunguh ning Allah eta teh dirahmati isuk nepi ka burit ti burit nepi ka isuk malah para malaikat ge dibejaan eta mah kakasih aing ceuk Allah di mana keur kasabah jaman we eta ku maneh malaikat bere ilmu tina ningali pare montok meurang ilmu ya qadir hedat nu bisa ngamontokeun pare ya murid hedat boga karep tak pare dimontokeun ya alim hedat nu uninga kana pare montok ka urang ge nu nempo pare montok uningaeun Allah teh jadi urang teh rasa diuning aku Allah deukeut ka Allah henteu ningali pare montok henteu teu ditaekeun darajat lamun ayeuna dideukeutkeun ka Allah boro-boro ayeuna keur di masjid madrasah di Grand Canyon we cicing nu dimuliakeun ku Allah mah ceurik kunaon mah ceurik lalajo teh kapan kuring keur diancam ku arep disiksa ieu teh ceurik rek disiksa eueun nu haneut ku siksaan teh mun keur dina kadorakaan ingat abdi teh rek disiksa seurina teh seuri dibukakeun nyaho rek disiksa ari urang mah seurina teh seuri resep jeung seurikeun eta nu katingali pan maneg di dinya teh nepi ka Allahna ayeuna mah can kaharti mah ngeureuyeuh we ngaji tong waka eureun satungtung can ngarti mah wallahu alam